Kieu bae Dim. Pokokna mah eta daging. Pokokna geus beres bae eta lebarannya, daging atuh koin di teang ka imah. Ih, geus lebaran. Atuh memeh lebaran, Oh, memeh lebaran. Oh. Di teang koin ka imah. Oh. Kame. Woi, Eh, kenaon? wih, Iya. kaget serem bae, kaget teu. Teu nyaho kan keur puasa. Oh, naon puasa? Lalenyapan. Aya naon, Pan? Ngomong naon, kok harus Nah. bae. Coba si urang sekali-kali bukber. Bukber. Ya orang mengenang masa lalu teh ya bukber boh ya keluarga Masa lalu kenal lagi sekarang kita dia jeung aing. Oh, Lain. Sabae mah ya tuh lain istilahnya teh mengenang Oh, iya, masa orangnya. bukber. Can pernah ya orang bukbernya bulan puasa ieu. Imah buka di imah. Sabatur. Sekali-kali ka Atuh jalan. hayu bosan. Ulah ka jalan yo, loba mobil gede, nah di ka jalan. Sisi borong. Bosan-bosan hayu bukber. Kami mah keur teu duit. Anu ti kuari kakumpul kami isuk urang bukber. Ih. Tigeuleuh. Guys, dibuka. Aduh. Kiwari nu nabung. Nabung. Kami tah nabung kuari. Geus urang bukber. Besok dibuka. Atau kok tah lebaran teh kuali ge. Nek di mana nek menang duit, nah tak poe nabung besok dibuka. Atuh nabung, usaha poe ieu. Atuh sabodo intina mah yang penting mah Nabung. Tah nabung poe ieu. Oh, oh. Ari dia cager itu sih. Tigeuleuh. Cager tuh. Sama aing aku mah jawab pernah relek. Aduh, tah nabung. Atuh iuran 20.000 ewa. Ayo, Pendi ajak urang. Gampang tah loba duit tah. Pendi. Eta mah eta ngalangan siapa? Oh. Atuh lain halangan. Hei. Kemarin ke bosan. Oh, geus cair ngadenge mah. 10 juta nya. Oh, Urang mah urang mah ulah Padang. oh, diajak terus kayak Gurame teh gurame. kabehan bae urang Naon dong? ajaknya. Ulah Padang mah Ulah jauh kadinya bae. Atuh isi lok nah di jeung di Padang mah beuh. Jauh dina ge kami. Lain kami Kaburu teh ya. lebaran. Oh. Gurame sabelah. Teu kaudagnya. Atuh lah kaburu. Atuh urang dahar di Padang teu kaudag. Atuh lah. Nek makanan urang. Maghrib di dia, dah di Padang beduh. Jauh lah. Sangu maksudnya sangu Padang. Make sayur sayur awi. Mah sayur awi atuh kabeuheunan aya sayur awi. Ngeunah sayur awinya. Ada ngeset. Oh, iwung, Iwung, awi ngora. Ngomong iwung. Awi ngora. Ingat kan awi lagi nyimpan. Ngeunah eta awi ngora horeng mah. Nah, aya di jalan awi. Iya atuh loba di ditu mah atuh awi ngora eta. Eueuh, aya di urang eta awi ngora. Terus Ngeunah. terus naik mekel kan itu. Mekel. Tukaran lain buk pertama mekel. Pan, hari itu naon tuh lah? Nah, Lah, batang. oh, Cau sama daun cau. Kalau on dia kiwari itu tuh. Nah, Tetangkalan. Tangkalan. Atuh dulu naik ka dinya tah sama daun cau dibungkut sih. Atuh dudukeun itu je itulah. Nu hade gitu tuh deket batu gitu. Uni, uni. Uni, Jalan dong huni tah mah ja. pati nyiram. Dong kiara gitu. Ih, Atuh pada nyiram mah cai. Lain tetangkalan. Maksudna ngidam, nu ngidam. Sok ngidam dan nu ngidam. Atuh ngomongna iya sapotong-sapotong. Beul teu panggih ge kereng bae. Ka sono sekali tadi ya. Lain urang bukber, bukber endek. Dia mah bukber, bukber be. Duit teu gableg. Tuduh teu gableg, Ngebosan teu teh daek. gableg ieu aing mah. Ayo tuh tah aing ngajak Ya. teh sekali-kali. Lamun tah mah sekali-kali ieu ngebosan. Atau mun tah mah rok hayu bukber ditanggung ku aing dia mah modal daek Nah. doang karak Nah. kitu lah. Ieu mah hayang milu doang ngabonceng. Hai ih bukber. Ngabonceng, Hai, bukber. ngabonceng. Eh, Ari nu ngajak mah tah mau jadi tah bukber. Nanti sedap ngabonceng. Atau Atuh ngabonceng mah ngaranna nyupir. Oh, itu Ah. bukber. Bukber ditanya duit teu boga. Ih, bae dong meo. Makanya tah nyang challenge ti kuari isuk bukber. Atuh, geus bae ngising dia, teu nyambung. Teu nyambung oh aneh enggak. Geus aing ge ngomong bukber ge. Geus kieu bae ya. Ih, dia dong bukan nyengir bae diri kami. Nu penting mah jadi isuk jadikeun bae geus kitu bae. Ya tuh guys mah jadi. Adapun masalah duit atuh mesti mana-mana los, Dim. Nah, nek paling kotor. Malam Minggu, Oh, lah. guys isuk jadi poe Sabtu. Jadi isuk jadi poe Sabtu malam Minggu. Tuh pasti tong isuk jadi poe Sabtu tuh. Iya. Lamun nek bukber, hayu di dieu ngaliwet. Lauk loba di imah. Demi Allah. Lauk naon? Iya mah orang Atuh mayang teu ilok ka lauk, Kisah- ilok ka lauk. Kisah nyata ya, Buset mah. teu ilok sih aneh. Nah, kisah nyata segala naon? Maksudna aya nu mere lauk. Hayu urang pake liwet pake peuting nek ieu tah memeh mager ngaliwetna. Urang bukber di dieu bae urang di base Atau main camp. bukber dong pihak. Ih, Hollywood teh. Ngaliwat eta. Nya nya segera ayo jadikeun. Lauk naon? Pokokna mah lauk mah goreng di kieu ya. Loba aing genep segede bitis. Aing segala jumbo lu. Eh lain. Pokokna mah beuki kabeh ge. Aya. Siap. Nek jeung jeung saya mah urang bu ikhlas kami mah. Aing aing lain ikhlas Teu ya. kudu urunan. Aing mah hambar ngaliwat di imah. Iya atuh hayu. Ya. Bukber mah biasana di sisi jalan, di restoran. Ngaliwat teh gati, kudu duit bae eta mah loba. Aing nu ngabosan Iya, we. Orang emang mau sakama-kama ngajak nu ngabosan mah. Saat tuh. Wih, geus nyaho isuk bae nyaho ngampar bae orang di ditu. Lain suka dia semua sakama-kama ngajak aing malah mun teu boga duit. Tahu aing Sugan kitu teh eta ngomong. dengan jamaah, dengan jamaah. Ngajual aran nih. Orang ngajual aran nek nyiar ngebosan. Saha donaturna. Ah, ya we, geus sih mah kurang jamaah ieu mah. Tapi wae tambah ngongkos. Oh sih. Tuh hayu bae kami mah. Soalnya nu ngebosan nu naik motor ieu. Geus kami motorna. Naon? Atuh naik salendang mah hubul lah sekedar. Kami motorna. Naik naik beca cari goes di dia ditu ka. Kawan ka carita. Ini jalannya bagus. Jalan model kitu. Naik beca ieu. Jalan model kitu naik Naik mobil, naik mobil, naik Oh, mobil. buat mobil ge kewalahan jalan butut. Anu naik cair gitu. Oh. Ngomong naik sedekah cenah. Ngajak urang, curang otongan dua dong ngaranna lain bukber tah mesti ada curang. Ajak duit nu lain curang. Atau paket bage meuli paket hade da ieu nembuk berna. Rumah makan eh Bukan naik bukber kalah Meuli paket. internetan. Paket naon wifi. Teu nyaho ieu mah kieu katro. Artinya dahar lain naik internet, naik naon meuli paket. Eta kejo kuari mah aya nu paket, paket sabaraha, paket sabaraha hargana. Atuh ngomong Harga ge, paket ulah kejo. sapotong-sapotong ti pamitinya Ieu mah nopnya. paket karena Atuh internet ngomong bae. ge bae, langsung ina bae tungtungna Isi- paket. Atau Ieu mah kana lajada doang ieu mah ingetna. atau eta nu hade kami ngomong lah sepotong-sepotong. Oh, barang sapotong mah teu ngeunah cenah. Tuh make sendal sepotong ge garati. Oh, Eh, dong nu ngalaman. Nah, Contohna ngadahar cao, ih sapotong mah oh teu ngeunah kudu beak bae. Ih, makan negatif bae. Nah, Naon dan oke bukan betul. lala lala anjing ya. Ya. Ngadahar jauh. Cacaan. Sabodo yo inti nama gisuk mah bukber, kuari nyang celeng. Oh, geus mah Atau lamun ngising atuh gerang isang. Oh, geus nu penting mah orang atuh tadi teh barang dahar atuh nya ulah ngukur cai bae. Eta Nyurulung nya. Eta lauk kami tamah yang dibawa goreng beti kuari. Geus pokokna mah lauk mah tanggung jawab meuli kami di ditu. Lah aing Ngomong naon teh bukan duit. meuli Hey. lauk mah. Naon rok bukber jeung lauk muruh ngadon hanyut Lauk bae. daging maksudna. Eh, lain lauk biasa. Ngomong sih anjing. Geus geus geus. Besok pokokna jadikan bagi urangnya. Gua tadi jual Alpa. Woi. Ieu mah dahar ngajak di Alpa.